Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nu jumanco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng abandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga takitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga dilajeng ngebandungan dongeng na sok ah deh. Seperti halnya waktu keur tadi mamerkeun kehebatan kampakna. Harita Bah Bardun pancuh dina tangtunganana bari metakeun kampakna anu ngablesur sorana ngahiung ngarah ka lebah si jari sakti. Sauk. Yuk. Tapi si jari sakti memang geus sayaga diri pikeun ngungkulan kana kaayaan. Jirimna ngacurelat semu anu ngalayang siga anu rek mapak datangna kampak lawan. Kajadian saterusna memang mata kaget pikeun anu ngabandungan. Dina kayaan badan si jari sakti ngalayang. Harita dampal leungeun katuhuna ngeprak kana lebah gagang kampak anu keur ngablesur. Hiu. Tidas. Kampak jadi terus ngubeng muih anu saterusna ngapelesur nyuruwuk ka lebah Bah Bardun. Puguh we Bah Bardun ngaranjuk kaget anu lain dikieuna. Ningali kana eta kajadian gancang Bah Bardun ngagajeng luncat. Syawuk wung hiuk plus. Kampak teh terus mebes nembus taneuh jadi ukur katingali gagang nabungkul. Kanyataan anu meh henteu bisa dipercaya ku Bah Bardun. Memeh leungit rasa kakagetna cirim si jari sakti geus aya di hareupeunana. Saterusna si jari sakti ngalakukeun gerakan anu di luar dugaan. Ramo-ramo leungeun si jari sakti notok jalan jarah lawan mangrupa urat-urat penting dina leungeun kenca katuhu lawan. Sat! Sapasang leungeun Bah Bardun jadi jeug-jeureug haleuras henteu bisa digerakeun. Si jari sakti pancuh dina tangtunganana di hareupeun Bah Bardun anu sumengir nahan ka nyeri. Sabab dua leungeunna teu bisa digerakeun. Den Obay jeung Ujang Jabrig anu ngabandungan kana eta kajadian pada molohok bengong mata simeuteun. Kajadian anu mangsung bener-bener di luar dugaan maranehna duaan. Bah Bardun jadi sadar kana kanyataan. Tahapan ajen pangarti si cari saktinya teluih punjul batan ajen pangarti anu kacangking ku dirina. Si jari sakti netep antep ka Bah Bardun telila terus nyarita. Eta leungeun teh wayahna we moal bisa digerakeun Bah. Moal aya nu bisa mulihkeun kajaba ti kuring anu kudu mulihkeunana. Jadi geus moal bisa digunakeun tah sapasang leungeun teh Bah. Atuh da bohongan dipake keur tindakan sakamakama.
ka manusa anu teu boga dosa. Bah Bardun anu garang jeung barangasan teh jadi poho di kaera. Manehna mung ari kudu sapasang leungeunna dina kayaan saila kitu mah. Atawa saila anak kudu kitu mah. Harita Bah Bardun nyarita minta si Jari Sakti mulihkeun sapasang leungeunna. Waduh. Waduh. Pulihkeun, pulihkeun aduh. Arah. Leungeun dewek Jari Sakti pulihkeun deui. Hampura dewek rumasa. Sarta ngaku secara jujur Jari Sakti. Andika memang hebat. Andika memang jago. Dewek semua areku mawani deui Jari Sakti. Tulungan. Tulungan Jari Sakti. Pulihkeun ieu leungeun. Kukuring bakal dipulihkeun kayan eta leungeun bah. Ngan wayahna geus moal bisa ngagunakeun di kampak bah. Sabab kuring boga kayakinan jalma seperti anjeun mah moal sadar mun henteu dibere tanda. Si Jari Sakti ngagerakeun ramu-ramu leungeunna. Ramu-ramu leungeun Bah Bardun ting pratok raramek tulang-tulangna. Sat tak pratok pratok. Wadah, aduh aduh aduh. Abun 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 aduh. Nyeli Jari Sakti aduh abun. Udah ramu leungeun dewek peuti kieu keun aduh. Nyeli nyeli au au aja aduh. Aduh nyeli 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 sakti anjir au. Bah Bardun sapasang leungeuna bisa pilih deui bisa digerakeun tapi ramo-ramo leungeuna ukur sigir jeung ramo anu bisa digerakeun teh. Jelas dirina geus moal bisa ngagunakeun di kampak sanjata andalanana. Malah geus moal bisa meureup-meureup acan. Ngandung harti dirina jadi jalma cacat anu geus moal bisa ngagunakeun di ilmu silatna. Waduh. Aduh. Alah. Aduh. Anjeunnya antega Jari Sakti aduh. Aduh ieu mah sarua we jeung jadi jalma nu cacat aduh. Dewek geus moal bisa ngagunakeun di ilmu silat mun kaya kieu mah aduh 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 ulah beuti kieu geuna tu Jari Sakti aduh anjir aduh jadi wayahna bah ku cara kieu kakara anjeun bakal bisa sadar bah bejakeun ka den obay dudungan anjeun lamun henteu terus babalik pikir. Henteu daek karubah kana talajakna anu sawenang-wenang. Tangtu nafsibna bakal leuwih panabatan dari anjeun bah. Sok omongkeun ka dina obay. Cukup semet. Dieu urusan urang. Tandesna keran sikap jeung caritaan si Jari Sakti. Geus kitu mah terus init murukal bah imahna Pa Acim. Sedengkeun Bah Bardun jeung den obay katut Ujang Jabrig dina kayaan paroman anu aralum di barung lalempangna anu semu lungse leles tiluanana terus ari ditinggalkeun patempatan. Kula warga Pa Acim kacida nganuhunkeunana kana pituluna si Jari Sakti. Geus kitu mah si Jari Sakti terus pamitan pikeun neruskeun lampahna pikeun neangan si Rawing. Mun para jago jeung jawara anu laluntah mah nareangan si Rawing teh hayang ngalajiwana lantaran katariku hadiah sayembara. Ari si Jari Sakti mah hayang tepung teh pikeun panca kaki. Nusa terusna bisa babarengan mangsana merangan tindak laku kajahatan jeung kazaliman. Caturkeun di tempat sejen. Si Rawing jeung Kartika akhirna mah tepi ka tempat padumukan Nani Iswari guruna Kartika. Tapi dua nana jadi kagetin sabab di jero imah teh tetela taya sasaha.
Kartika anu leuwih ti heula cumarita. Nah kamana atuh Nini Iswari teh nya, Kang? Beuteu aya di dieu geuningan. Buah-buah aya kajadian deui di ieu patempatan nya, Kang. Sirawing kerung teu ngarti kana kaayaan Nini Iswari beut eueuh di tempatna. Padahal keur nyandangan tatu anu kawilang beurat. Puguh teu ngarti Akang oge ieu teh Kartika. Ongkoh keur tatu Nini Iswari teh. Tapi beut bisa init-initan geuningan dina kaayaan anu leungeun katuhu anu buntung. Asa pamohalan ceuk Akang mah bisa init sorangan ieu teh. Karunya ku kaayaan we abdi mah Kang. Padahal mun kamari urang guragiru ka dieu mah bakal katulungan pangintenya Kang. Ih, Ari Kartika buat kalakah nyalahkeun ka Akang. Dasanajan guragiru oge cantang tu buru-buru tepi da puguh. Jarakna memang jauh lampahan di sorang teh Kartika. Acan di jalana deui. Aya wae gangguan sok we pikir ku Kartika. Kumaha atuh Nini Iswari guru abdi teh ka? Eta abdi mah bet salempang kana kaayaanana anu nuju tatu sarta taya geusan pakumaha kumaha. Namaha kitu aya nu margasa deui kitu Kang. Kartika ngarasa salempang kana Nini Iswari. Kitu nate lantarannya kanu jadi guruna Inggis aya di kajadian anu tumerap atawa nu teu dipihareup. Sirawing terus nyarita deui. Nya urang teangan we atuh ayeuna mah Kartika. Dalamun aya keneh diwewongkeun dieu mah heuh diwewengkon. Piraku make teu kapanggih. Hayu urang paluluh we ayeuna mah Kartika. Sirawing jeung Kartika terus seneneangan Nini Iswari. Tapi meh tepi ka wanci sore Nini Iswari tetep henteu kapanggih. Lantaran geus nyedek ka wanci burit, katambah beuteung lapar deui. Ahina terus leureuh heula di imahna Nini Iswari. Sirawing bari diukna ngunjar terus nyarita. Halah. Memang hese niangan jalma hirup mah Kartikanya. Cikan ka dapur geulis ah. Sugan aya dahareun duh hayang daang ye. Ngabubuy-bubuy sampe atuh mun aya mah. Ka mana atuh Nini Iswari teh nya? Bingung oge ye kudu ka mana neanganana. Sirawing goledak ngagoler di bantal kedua leungeuna. Kartika ngaret ka Sirawing terus nyarita deui. Ya moga-moga we atuh ulah aya nanaon nya Kang. Da sapiraku lumaku barita jadu ngabaturan mah. Puguh dina kaayaan anu tatu anu teu acan pulih saperti bihara-bihari nya Kang. Nyakeun lah. Dipikiran ku Akang. Ngan ieu-ieu beuteung kudu dieusian heula ye Kartika. Disada wae yeuh. Kekerebekan. Jelegur deui cenah da teu puguh atuh sare oge bari beuteung lapar mah. Nu matak dahareun naon we lah anu bisa asup kana beuteung. Meuleum-meuleum sampe atuh. Mun aya taleus teu nanaon lah. Nu penting mah ieu ulah kosong teuing beuteung. Sigana geus deusian mah tingtrim geura. Kartika terus muruk ka dapur nyumponan kana pamentana Sirawing. Sajeroning ngagoler Sirawing hatena galecok ngomong sorangan. Nah, ka mana atuh Nini Iswari teh nya? Duh. Nyar-nyar pikahari wangeun boga kolot teh. Tapi dina lebah galar beut aya iket kidebleng buru aing. Kunaon beut aya ka dieu nya? Naon hubunganana make datang ka tempat Nini Iswari sagara rupa? Tapi sabodo ah geus korolot ieu. Tapi penasaran ieu. Buah masih
di daerah dia keneh ya. Wan si peting geus manding. Kartika datang mawacai jeung bubuy sampe terus disimpen di gigireun sirawing anu masih keneh ngagoler. Teu aya nanaon geuningan Kang. Mung aya bubuy sampe bungkul we ye Kang. Nyangakeun atuh Kang sok dituang heula. Tapi lumayan Kang, ulah kosong ting eta patuangan. Sirawing ngoneal hudang. Neutup ka Kartika terus nyarita. Tah kitu atuh. Itu teh tanda satia jeung cinta ka Akang. Keun wae bubuy sampo oge lumayan keur lapar mah. Bahkan mun aya mah ganyol oge dihuapkeun ku Akang. Tong boroning bubuy sampo keur lapar mah daging atah oge didahar ku Akang. Ih, menegarilah Kang Rawing mah. Ulah ngobrolkeun nu kali itu atuh Kang. Sok ngaleuleungit ari Kartika. Nah, ari dina jero beuteung teh beresih kitu. Tuh kudu gila ngobrolkeun nu kitu. Ah, da dina jero beuteung oge. Apanan kadut sanes. Si Rawing nyokot bubuy sampeu anu panas keneh. Tapi geus ditiupan heula langsung jadi dahar. Kartika mirunga baturan dahar bubuy sampe. Sajroning dahar bubuy sampe si Rawing jeung Kartika guntur ngalobrol. Waduh. Hayah. Nikmat. Nyaan enak surenak. Heueuh lah keur lapar mah. Kumaha bubuy sampe meunang ngabubuy anu geulis. Leuwih nikmat, leuwih nikmat ya. Sebelah kanan didampingi anu geulis. Di depanku bubuy sampe anu muruh weh kieu ye. Ngan saukur diuyahan tuh. Tapi lamun tegep deui mah ye teh make minyak jalan tah Kartika. Ke ayah Kang jeng-bujeng. Alah, nikmat, nikmat, nikmat. Aduh, tapi kemana atunya Nini Iswari deh. Nya, tapi masuk salampang tur hariwang Kang. Kamana urang dinten enjing maluruh Nini Iswari teh nya Kang? Palang siang aya kajadian naon-naon anu teu dipiharep tumiba ka guru abdi Kang. Eh, komo mun ku Akang teu diingetan ka dieu. Da Kartika mah apan mungkeun lantaran seun ditinggalkeun ku si Akang. Coba mun geus kieu kumaha yeuh, coba sok. Tapi keun wae lah ulah jadi pikiran ketang. Dan Nini Iswari teh lain budak leutik. Si Rawing tetap tenang dina sikap jeung caritana. Gayaan Nini Iswari bangun teu jadi pikiran ke diri manehna. Di luareun imah di antara beleg-belegna peuting sababaraha cirim jalma anu lir upama kalangkang setan. Sanajan misah tempat caricingna lantaran nu datang teu bareng. Tapi eta cirim-cirim anu datang teh sarua pada ngawaskeun kalebah imahna Nini Iswari nu dieusih ku si Rawing jeung Kartika. Tujuanna nyata kawilang sarua tayalian tirek ngalaciwana si Rawing luyuk jeung sayembara anu geus diembarakeun sarta nyebar narekam ka unggal tempat jeung daerah. Nu datang jelas lain jalma-jalma biasa. Tapi para jago jeung jawara anu ngarasa boga bekal ilmu silat nu geus masagi tur ngarasa yakin bakal mampu ngalah jiwana si Rawing. Sedengkeun si Rawing nu aya di jero imah harita peureum beuntak ngarasakeun puleun jeung muruh puyna bubuy sampe anu karasa nikmat di daharana. Alah. Nikmat, nikmat. Nikmat ya Kartika. Cacakan bubuy sampe mah
nyada ari ke lapar mahnya bubuh sampo oge asa naonnya. Alah kumulamun jeng daging hayam kampung ken bayi dibeleum oge ngasoku diuyahan. Aduh nikmat papa nama yewe dah nunga bubuhin anu gelis. Akang kadinya wae ih akang mah nyakun bada memang atu bukti kalawan nyata bubuk roti kena hulu. Aduh bisa sareti Ibrahim aja cikan ah ngahariring kayaknya Kartika parende akang arah tiba sare ya. Kartika imut kasirawing bari terus kawalon. Menesok rupi-rupi wae Kang Rawing mah. Kedang ngaring saga rupa. Tiasa ngaring di mana atuh abdi mah Kang. Manya eleh ku Akang atuh Kartika. Nyasok atuh Kartika we lah anu diparene ku Akang nya. Kieu gerayeuh laguna teh. Koreng ari piit meti tara anggang disayang koreng ari pujit kuringnya tara salah kahayang eta cejenong ade batak cep mudi dadan sunanar lamun lapar kukuru bukan heta teh lamun kukuru bukan hayang diusian menta sampu nyawawa nu aya kukur sampu. Sirawi ngahalang tepuguh Wirahmana da puguh sanggenahna we kamana karep. Kartika nyiwit pepetean Sirawing di barung jeng imu terus cerita deui. Ih meniwan ter Kang Rawing mah ih cacakan ngahaluangna bari sumbang oge ari abdi mah duka da teu tiasa nembang Kang nu mata keur abdi mah bakal ngerasa ti iseun sareng simpe hate mun patebe sareng Kang Rawing teh. Nya aya alusna atuh ari kitu mah Kartika sayangku. Dam. Nyada rek jeung sadeui atuh mun teu milu jeung Akang mah sok. Komo ayeuna mah Nini Iswari eueuh duka teuing ka mana. Ya antun duh ya Akang mah Kartika ye. Jeung panon cepel ditu sigana mah bakal reup sare ieu mah yeuh. Sami abdi oge meni cepel kieu ieu panon teh Kang Rawing. Cape meureunan Kang nya. Nu matak meni asa tunduh pisan ieu teh. Ya sok atuh goyayakeun tah di dinya Kartika tah. Keun wae da moalna naon sare bareng mah. Nu penting urang teu ngalakukeun neon-neon dinya. Sok asing tibra urang nganyampanon nyada nu bahaya malain sare bareng tapi anu teu sare bareng. Kitu teteh Kartika ngagoler dina luhureun sama kejauh ti Sirawing anu geus leuwih ti heula ngagoler sare. Kartika langsung sare tibra geus teu inget naon-naon lantaran capek. Sedengkeun Sirawing sajroning ngagoler harita kaseutan pangdengena nu geus kalatih ngadenge sora-sora lengkah jalma anu lalaunan di antara sora papaes peuting. Nguruk kaluar Sirawing museurkeun paneuteup jeung panca indrana nu geus kalatih. Nembus kana beleg-begna peuting. Juringkang. Aya cirim anu ngadeukeutan kalebah imahna Nini Iswari. Curela cung! Sirawi ngacurela teus aya di tempat anu poe bari ngawaskeun ka sabudeureun eta patempatan. Panona anu geus kalatih bisa ningali aya sababaraha cirim jalma anu caricing dina balik katangkalan.
Si Rawing bisa ngerti jalma-jalma udah datang tetang tuwe lain jalma-jalma biasa. Sasat baroga bekal ajen pangarti ilmu silat. Si Rawing ngagerenda ngomong sorangan bari terus ngawaskin kasabudurin patempatan. Duh, yes datang di bae ya jalma-jalma lurek arah jiwa aing teh. Ampun, ampun. Semua salah pasina oge para jago jeung jawara anu kabita ku hadiah sayembara sigana mah ieu mah. Jelas aing kudu bener-bener waspada ieu mah ya. Sok ah. Heun hayang nyaho. Rek kumaha tina kanana tah. Nu penting mah Kartika ulah nyaweun kana kajadian lumangsung. Kartika geus tibra euy. Aya cirim anu ngadeukeutan kalebah jendela imah. Si Rawing gancang nyokot regang garing. Siut! Regang garing teh dibalik dogeun ku si Rawing kalebah jalma anu ngadeukeutan jendela imah teh ya. Anu jadi sasaran nyata pundukna. Najan saukur regang garing mun keuna kana sasaran matang tuwe bakal nyeri sabab dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Tapi si Rawing ngeranjuk kaget. Sabab regang garing teh jadi balik deui ka si Rawing. Jalma anu jadi sasaran teh tanpa ngabalikeun awakna ka tukang, leungeun ka tuhuna dikepretkeun ka tukang kalebah regang garing nu dibaledogeun ku si Rawing. Siut! Grup! Regang garing ditewa ku si Rawing. Si Rawing bisa ngarti anu bakal jadi lawana kawilang jalma anu teu bisa dianggap enteng tahapan ajen pangartina. Sadar kana kaya anu bakal disinghareupanana. Si Rawing ngacurat luncat cerat jeung. Salagedeg. Si Rawing geus pancuh nangtung dihareupkeun jalma anu bakal jadi lawana. Si Rawing merhatikeun kaya eta jalma anu pangawakanna mah kawilang sedeng. Buuk kena mumbul kaluhur. Buuk ribut saya basa kiwari mah. Dengan kenca katuhuna make gelang tina tulang. Nyilikana kayaan mah umurna kasup tengah tubuh. Nularik perhatian si Rawing mah dina cangkeng belah kenca nak nogel gegendire. Siga panakol goong dijieun tina beusi. Ningali si Rawing geus aya di hareupeunana. Jalma anu ngadeukeutan channel imah teh netep seukeut ka si Rawing terus cerita. Oh, waduh, Rawing. Tukang nyahuan kaluar teh imah, lah. Nyaho-nyaho geus aya di hareupan kewek teh Rawing. Bagi aku newek yeuh, si genir wasi Rawing. Datang ka dieu nyata rek biruan kana sempalat siwa Rawing. Si Rawing netep seukeut ka si Geunir Wasi terus carita di barung seuri. Paingan atuh paingan. Meunang julukan si Geunir Wasi. Da eta geuningan dina cangking nogel panakol goong nya. Baretona cigana mah nayagan jeri harja nya. Nu dipimpin langsung ku pangersana almarhum Abah Asep Sunanar nya. Alah, iraha main deh lur. Ngeteu nyeringan kali itu ka si awit tali cililin. Si Geunir Wasi ngarobah posisi badana. Naksir kayaan lawan sekaligus yang nolong kerang anu hade mangsa ngelakukan panarajang munggaran. Si Geunir Wasi nyarita deui. Wah, Rawing. Rawing. Saudara si obong deh. Saudara si obong. Wah, si obong. Saudara wajir. Aing yo segede wasi yo. Saya lawan anu kiberesan ku aing yo. Hahaha. Ulah macam-macam sih yo. Aing yo. Hahaha. Jauh-jauh aing datang kan dipikir ngalah jiwa sia sia. Aing. Dewe kis nyaho sih yo. Robat jago-jago anu roboh wilain. Kan memang rata-rata jago ku mauk anu saukur ngadalkeun kuasna kulang liat kulit. Wah. Parwayana weh.
lamun penting iu ngaran maneh bakal pupus cina lamaran kehidupan. Si Genir wesi ngerasa yakin bakal mampu ngalajiwana si Rawing. Sedengkeun si Rawing jadi ngalelewean anu jadi lawan sangkan leuwih ka udang amarahna. Abong-abong tukang goong lur. Meni harus eta ngomong. Cikan tabeuh deui ta goongna tah. Turingprak badubang prak. Tingblah, tingblah, dubang prak, tingkung. Turingpong, turingpak, turingpak, tingblah. Bapak-bapak-bapak dongkung. Asok tabeuh deui ta goongna lur. Si Genir wasi buncelik panona lantaran ambak. Bet kakara manggihan jago silat kawasirawing. Mangsa adu harapan jeung lawan teh kalakah tenang nakaran siga lain anu rek tarung. Woi, Rawit. Dewek lain tukang koong dulu sia, sangunan sia jar bae sia. Ya gegeneun lain samparangan dulu, tapi dicieun tidak beusi sia. Geus loba silat jago anu pencar ku ieu. Panakon uncekan wae sia. Nu mata bodoh anu hung sia, mun eta pabatok pabrantak sa ku aing. Eta ngomong dicentok-centok itu tuh tumpak deringke bababababang pak pak tungting blah dibababajo cerweng. Alah sok terus tabuh deh goongna oi ah nyan capek ya ngagongan mah kebisa lurenya lumatak pindah pakasaban jadi jagona tuh oi. Kan jagona jago goong. Bener ka Genir Wasi? Si Genir Wasi beki kahudang amarahna terus dilelewean ku Sirawing. Mun deuli ka Sirawing terus cerita deui. Setan. Setan alas yeuh urang ajar sia. Dewek nyaho Sirawing. Dieu pantebatan lain saukeut dewek unggul bakal ngajiwa silih. Ngan memang maranehna bakal maju sorangan-sorangan pikeun ngadu nasib saha deuleuh anu bakal unggul pikeun ngala jiwa si lain si Rawing. Blok. Ka ditu si Rawing. Kung. Bade bangtak. Dering pang dung pang pak. Bang dung pang pak, dering pak, entung tung kung. Alah. Beki dia teh meni beki tarik eta saragoong teh eta ganda wesi. Sok ah tabeuh deui goongna ah. Aduh bang pak. Apak tung ting pak. Dari indang dong celeweng. Eta belengku. Hei bapak. Awi ngerambat. Awi ngerambat. Ngerambat kana palupuh. Bapak ieu si Genir Wasi sasambat bangun anu ripuh kung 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 ker. Si Rawing ngalelewan bari jeung tembang sagarupa. Si Genir Wasi geus teu bisa nahan bedahna amarahna. Langsung ngacorelat majuna rajang. Gegendir beusina geus aya dina cekelan leungeun katuhuna. Ngahiuk bang baraan ngarah kana sirahna si Rawing. Curelat cung. Cirim si Rawing ngacurelat kagigireun badan lawan dina tata gerak jurus Mega Malang. Tapi panarajang si Genir Wasi nuturkeun ka mana ngacureletna badan lawan. Kawilang rikat gerakanana. Si Rawing geus bisa ngukur kana kacepetan gerak lawan. Gancang ngarobah gerakanana ku tata gerak jurus kembang sari. Slow. Ciu. Plos. Gegenir besi teu kena kana sasaran. Dua jirim parancuh deui tina tangtungana masing-masing. Si Rawing neuteup seukeut ka si Genir Wasi terus nyarita bari jeung dibarengan Seri Sagarupa. Meni asari puae nama hayang nabeuh gong teh nya duh. Make jeung kudu luluncatan sagarupa ye. Bae jeung teu keuna deui. Duh. Atuh da salah nyeun panakoana tina beusi. Coba mun dijeuna tina peuyeuh mah kukuring disantok meureunan terus dihuapkeun.
mondol loba batu Sirawing. Dewek lu bakal merena jiwa maneh Sirawing. Geus moal aya diampunkeun jalma seperti si aing sia goblok. Ulah nganggap enteng sia. Nganggap naon kana betis teh. Nah, make jeung nganggap naon atuh lur. Geus puguh nganggap tukang goong. Alah, tukang goong. Sabaraha tuh pami digajih ku si Eje tih, ku si Eje tukang ngagoongan. Kawas itu tah si dulur tiluhur tah. Alah. Si Genir Wasi maju dina raja. Gerakanana leuwih cepet tibatan tadi. Angin semeran gegenir beusina leuwih kuat tibatan panarajangna anu munggaran. Masih dina tata gerak jurus kembang sari. Arita Sirawing nakis gegenir besi lawan kuleungeun katuhuna anu geseng hideung. Si Genir Wasi seuri dina hatena. Sabab kawilang jalma gagabah anu ari nakis gegenir beusina kuleungeun. Dalah batu bisa paburisa, komo leungeun jalma. Kitu ceuk pamikirna. Sauk, hiu, keduk, tias. Si Genir Wasi ngajari jeung mundur ka tukang. Aya kana tilu lengkahna gegenir beusina meh leupas tina sakelanana. Sedengkeun si Rawing ukur ngageser saeutik ka gigir kuda-kudana. Si Genir Wasi bener-bener kaget anu lain dikieuna. Kakerentos dina jero hatena. Waduh, edan anjir. Edan. Bener-bener edan si Rawing. Saira ieu. Saira aing mah kalangan jadi jago. Kakana ayeuna aya lawan nu teuas ka si Rawing. Wali nakis keung diri peusi aing. Aduh. Leungeun aing asa komper deui. Ah, kuat-kuat teuing kok si Rawing nya. Si Genir Wasi memang moal nyaheun mun sapasang leungeun si Rawing anu geseng hideung teh siga tutung. Lain geseng teu puguh. Tapi lantaran dilatih ti bubudak ku Aki Debleng anu jadi guruna. Ngajadikeun sapasang leungeun si Rawing anu nyedem kakuatan tenaga lapisan nu geus asa kalatih. Mangrupa ciri anu mandiri salaku pawaris ulin karuhuna. Si Rawing kaayanana tetep tenang. Nyarita deui bari teu weleh ngalelewean anu jadi lawan. Kumaha tulang tukang goong teh masih keneh panasaran ieu teh lur. Lamun masih keneh panasaran sok atuh petakeun deui tah gegenir teh sok. Sugan we atuh keuna kana sasaran lur. Apanan lamun keuna mah apanan disadang keneh teh meureunan dadublang pak padublang pak ting ting dong dong ting gung. Badublang pak. Badu blang blak, lah badu blang blak. Mundur lah mundur mundur ku, mundur maju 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 ku. Setan, setan arah sinti si Rawing. Montong nyalahkan mun mun awak si lain aina bakal diburakan siapa aing. Kurang ajar sia. Ngalewe wae sia aing. Kurang ajar. Rasakeun sia, rasakeun sia, rasakeun si Rawing. Iya. Si Genir Wasi maju dina rajang. Gerak panarajangna leuwih cepat sarta dibarengan ku tanaga lapisan. Genir besi lawan ngarah kana sirah, beuheung dada terus ngempong kana iga burung. Genir besi lir upama anu jadi sababaraha hiji. Tapi si Rawing murid Ki Debleng anu geus kawari sapinuhna ulin karuhunan. Ningali datangna panarajang si Rawing bisa maca kana tata gerak lawan. Gancang metakeun tata gerak jurus geuni pamatri mangrupa jurus katilu tina tahapan ulin karuhunan. Sambaran gegendir besi anu ngarah kana sirah jeung beuheungna teu keuna kana sasaran. Sareretan si Rawing ningali longkrang kosong lebah iga burung lawan. Geus teu micin di waktu si Rawing ngasupkeun tonyok kanana kana iga burung lawan. Hiu tebrotes. Bangkieung. Si Genir Wasi ngakeureuh nahan kenyeri.
ngabangkiung ka tukang karasa tulang iga burungna anu asa ancur nyeri nu lain dikieuna dibarengan ku hawa panas anu nyaliara kana sakujur awakna. Bari jeung ngahega katur napasna sakapeung sumengir nahan ka nyeri. Si Geunir weus sineuteup seukeut ka Sirawing terus carita deui. Awi. Dewe can wasa eres ya. Sok maju Sirawing. Urang terus kini tarung sia. Manira nang hos kitu eta napas olahraga lur ah. Cing seueur olahraga geura sok. Naon we ngadu kaleci atawa ngadu bagong. Oh, jadi kuring ayeuna mah anu kudu maju. Hade hade lamun kitu mah hade tukang gong. Kade ah ulah cileureun yeuh. Meleng saeutik mumuncangan bisa pindah kana tarang. Oge bujur bisa pindah kana punuk. Awas perhatikeun ye, perhatikeun ye. Ya. Curelacung. Sirawing majuna rajang dina tata gerak jurus geni pamatri. Si Geunir wae si geus hayaga pikeun ngabendung datangna panarajang lawan. Tapi samemeh panarajangna ditakis lawan, Sirawing ngarobah gerakanana dina tata gerak jurus daun paniru. Si Geunir wae si jadi kacele antukna geus teu bisa nakis jeung nyingkahan datangna panarajang Sirawing. Anu ngahantem kana dada kenca jeung katuhuna. Dia jeblos dasar. Bangkiung. Dalik deg. Si Geunir wae si ngabangkiung dalik dadadik degan mulur ka tukang sababar lengkah. Memeh lawan bisa mencukin tang tunganana. Sirawing geus ngaculat nyusul tepus ku panarajang susulan. Leungeun katuhuna Sirawing neungeul leungeun katuh lawan anu nyekelan gegeunir beusina. Cerelat geduk. Das waktosna seep.